turun ka rahasia naon persaka pina jeung sikit saka ayo ngomong tolong ngomong bae hadai butuh mah ku nyawa kok begitu kayaknya lah bae hadai ulah kepala nganya jadi kain di baheula 12 tahun aing dari mah hukuman 1 tahun aing geus tuntas poe kamari ayeuna aing geus bebas. Karena saya nu ngancam deui cenah. Bisi kurang puas nganya jadi aing. Ridho. Himiti diponis aing hukum 12 tahun. Tapi ka 1 tahun nyamur mana tanggung jawab hiji kolot. Mana kanyaah kolot. Mana kanyaah kolot. Mana sesepuh bekuan. Maya dai. Ukur ngomong kanyaah begitu lah. Tapi kalau bahasa kolot. Kolot teunana. Kolot teunana dia mangsa aing diponis. Surjung kolot kabohong. 12 tahun aing dihukum. 1 tahun nyamur ayeuna untung salamet aing. Itu bima. Aing sok bae hade. Aing pegang ewa betul. Musuh. Ya wis kena bikin dinasti bapak kaya kena lara. Bima. Sekedar jo. Isi kurang. Itu paling bisa. Isi kurang kuat dari ini. Tumpah. Gusti hirup kene itu kaula. Saudara-saudara sudah poe. Sana apa? Dinar itu kamu Nun bima salamet kene bima. Yang lain mung nyarita dina waktu hidup diponis. Lain bebeda kurang ngabit babu. Tapi itu kode etik di karaton dahulu di kawasan Lintang Tiraja. Yang tepat ulun kumau ulah lahir kawan itu sifat-sifat kita. Dapu gue yang yakin bener bakal selamat kita. Naon pamentah hidup ayeuna tadi. Yang ampun bima. Waktu bunga jeung kabingung tang kuku urang kan Iya. Pamenta pura. Ape urang astina urang kana-kana kalayan nganyatakeun eleh perang. Kadua merdeka
negara Wirata ulah diganggu ku sampean. Lamun teu kitu aing ngomong beda wae bisa saged hijau ge bae. Naon sababna aing meh hampuran ayeuna? Sabab ieu urusan jeung Wirata. Tapi urusan aing jeung Kurawa Can Agus. Mata lain waktu aing bakal menta negara Amarta anu geus dijanjikeun pihak Kurawa. Yang di mana-mana 12 tahun jeung 1 tahun jamun tuntas negara Amarta bakal pulangkeun deui. Berarti sampean teh ya. Sakumaha pamentah hidup yang kita yang nek narima kalah yang nek narima eleh wala dia balantam sama senang bulan setahun iya urusan aslinya jeung Wirata tapi urusan aing sangat di mana mangsa datang aing menta negara Amarta namun yang masih kena cicing tidak artinya tujuan incu-incu yang lebih astina beripayahan balik namun yang dipilun karena urusan ini dikeke meraan negara astina ayu urang tempur jeung urang lain bima dikalawan kapolot lain bima dikalawan kaseyang tapi khusus satu kabuyutan aing dilawan ku aing sanajan make kedok eja make kedok dulu di dieu aing ditemukeun adil yang gara-gara adil teh moal bisa cinta wideun moal bisa konteng koneng teu ninian teu akian teu inung teu bapa teu sanak teu keluarga teu mam teu alo salah dituntut poe wah pada nandeurkeun hukum percaya kasih tarima ele kurang aslina Wirata mulai dengan jurung laku pulaya mana gerasana pola dia melatang tama layan ngajatakeun wong aslina ele perang ku Wirata yang dikium penanjang hai walau dia melatang tama ya harus sehingga penang amsir dari tanah sapenalempu gula sampai pada bulan Kastina yang kaulah kuat ngelawanan kurang Wirata ngajatakeun astina eleh perang balik kaulah